Asisten. Siap. Sing bener kira jadi asisten teh. Siap. Bener kan di calonnya merosot. Sing bener, sing pageng. Luar tein. Nah, itu sing bener. Siap, atas. Sing bener jadi asisten RT teh. Tadi ayo, buat. Ade ka mana Pak RT? Oh, Teh Cinung. Mugo kieu Teh Cinung. Abdi teh sebagai ketua RT di lingkungan di dieu bade ngabagi-bagikeun poster ka warga. Asisten. Yu sing hidung geura. Tah kitu. Mau maksud bae asit mucalana teh. Begera eta asisten ditingali datana. Nur Hayati Cinung. Mohon aya. Geus. Teh Cinung mah parantos ayanya, tos kenging. Alhamdulillah atos. Oh, mohon atuh. Alhamdulillah ari Teh Cinung tos kenging mah. Mangga, abdi teh Teh Cinung. Mohon mangga. Mangga Pak RT, mangga. Ari hirup aing neasa ku balangsak teuing pamajikan teu boga daanan kayaan hirup da sameniku malarat teuing batur dilengekeun teh merenang bantuan. Oh no, ari aing ya Allah euy, padahal da asa geus meni disabaran teh. Batur menang bantuan. Aing mah teu menang bantuan ge da. Allahu Akbar. Sabar we, jeung sabar. Sabar ku sabar-sabarna. Tapi ari kieu-kieu teuing mah kasabaran aing geus eueuh, leungit pokona mah. Oh no. Aing ari kieu carana mah kudu neangan RT. Ku aing geus di deukeutan eta RT. Bisa aing teu meunang bantuan. Duh, itu hari jadi jalma teu boga mah. Ulin ka sawah we, jeung ka sawah. Nya anjeun mah aing kudu neangan RT. Menya aing teu kabagian bantuan, asa ku teu kira-kira. Lamun nepikeun ka aing teu meunang bantuan, deuleukeun. Copot eta beung RT ku aing. Deuleukeun we naon. Kang, tas di sawah, abi. Nya, kemari kitu. Geuning katempona meni jiga nu rusuh, are ka mana di mana? Tunggu aing teh meni termosi. Termosi asi. Emosi meureun mah. Emosi lain termosi ieu. Wah, pokona mah heueuh eta. Emosi aing. Aing teh kira-kira batur-batur menang bantuan, aing teh menang bantuan sorangan. Atuh aing geus sarua we teu meunang tu baheula aing ka ieu teu meunang. Eta sia teu meunang sarua jeung aing. Ming kana deketan, ontrong RT na hayu. Hayu aing geus keukeul ti baheula teu meunang-meunang. Aing geus sabar ku sabar-sabarna. Hayu yeuh cenah mah. Hayu. Hayu ontrong RT. Lah hayu aing keukeul. Aing teu meunang. Ku aing pokona mah digombrang ku aing beungeun. No. Hey, urang bantuan weh, kalian-kalian semua weh. Weh, urang bantuan weh. Kalian weh. Wey, menang bantuan wey. Kalian-kalian semua wey. Ayo buru. Ayo. Tapi itu juga si Adit. Wah anjir mau naon itu. Ayo duketan. Wey. Tas dimana dimana? Ini mau beas jeung keresek. Aing teh tas mau beas jeung keresek. Menang bantuan. Mana dikitu? Ini aing teu kabere duaan, aing teu kabere nya. Oh no. Asaku teu kira-kira siapa pakaian gaya kitu make headset kacamata celana panjang menang bantuan. Ari aing. Wah, tuing eta mah aing mah da dibejaan ku RT tah mawa. Kira-kiranya RT euy. Pokona mah
cuang digombrong bang RT. Ayo lah, ayo. Kempesan ku aing beuteungna. Ayo ya. Deketan ayo. Ayo. Keke kan dieu. Paduli teuing ah, mun penting mah geus meunang. Ih. Geus aing ketinggalan. Astagfirullahaladzim. Sing semangat geura jadi asisten RT teh. Semangat ya ge, Pak. Sing semangat. Semangat. Sing tegak. Tah, kitu. Sabaraha eta? Voucher anu can dibagikeun ka warga? Oh, mangga tingali ku Bapak RT mangga. Sing semangat. Mangga tingali. Lain semangat atuh nyentak. Ampura. Pura-pura. Kersa etik deui geuningnya. Mohon, Pak. Genepan deui. Mohon. Ayo. Semangat. Semangat. Berikan bantuan kepada warga. Siap. Tuh, dua, satu. Dua. Kira-kira aing teh kebagian mah. Heeh. Tuh tuh tuh. Sapa beneran itu? RT itunya. Mawahan Sabtu geuni itu. Heeh. Ayo, cang pegap. Ayo ayo, cang demo RT. Oh no. Turun. Aduh. Ieu mani reuwas. Ieu punten aya naon? Aya naon ieu? Aya naon aya naon? Ulah sok ape pita apal Pak RT. Oh no. Urang teh mending geus bae kasabaran. Batur-batur menang bantuan orang henteu. Heueuh, aing geus sarua. Aing geus bae kesabaran yeuh. Ke. Aya naon ieu teh? Kumaha ieu teh? Eta pertanggungjawabanna. Heueuh. Sabar, sabar yeuh. Sadayana ge insyaallah kabagian. Kang Dadan ayeuna mah teu kenging wae ka emosi. Insyaallah engke ku abi. Sadayana warga abdi di KRT-an abi. Ku abi bakal di data lah pokona mah ayeuna mah sing tenang teu kenging kaburu kabawa emosi nya sakitu lah. Sabar. Sabar. Alah, sabar-sabar naon RT? Naon? Pak RT kunaon Pak RT? Pak RT. Hakan. Sebelah deui yeuh. Kadikeun lah jeung aing lah kadikeun. Hakan kadinya. Alah. Masa bodoh teh teuing, ari kieu carana mah mending kana ngadeukeutan ka golongan. Ayo. Ayo. RT opat anu acan teh kari 25 jelema deui ke dibijakeun ka RT-na nomor RT genepna ye astik deui. Alhamdulillah euy tereh kabagikeun kabeh. Aya geuning tu bolongan di hareup, ayo. Assalamualaikum, Pak Olong. Waalaikumsalam. Aya naon, Kang? Mangga calikeulah. Hatur nuhun, Pak Olong sate acana. Tapi abi malah menit hayang diuk-diuk acan di dieu. Abi mah atuh maros we. Masalah bantuan, masalah sembako, voucher tah, masalah nama deui. Bisa warga nu sejen mah mareunang, ari urang ninteu. Nuhun sami ya di jeung ieu teh, kumaha ieu? Mah di ieu, Pak Olong. Masalah pembagian teh meni wawarehan barang berena. Lamun sakirana arek kabeh dibere. Mun teu. Henteu sakalian kajeun teuing kitu. Henteu matak panasaran meureun ka kami lagi. Oh, uhun eta masalah eta tenang Kang, tenang heula. Da ieu teh ti pamarentah teh sadaya teh kedah kabagian sadaya tos aya datana di dieu. Pangarsa namina saha? Abi Radan Rusdiana RT 06 Dusun Pasir Goong Paulong. Abi Tian, Pak. Sami sarang Dadan Rusdiana. Oh, Dadan sarang Tian. Oke, cuman dicek lah. RT genepnya. Sanesa urang deh teh uruskeun teh. Seueur. Oh iya. Dadan Rusdiana sarang Tian. Ya aya, Kang. Aya tenang aya. Oh, atuh abi teh aya Paulong datang mah. Datang hari tas aya. Alhamdulillah atuh nya aya ayana tuh. Ini asap loh teh. Assalamualaikum, Paulong. Assalamualaikum Pak RT, mangga linggih Pak RT mangga.
Mohon hatur nuhun pagolongan. Puga abdi teh ieu bade tumaros ka Pak RT mengenai bantosan anu kanggo Kang Dadan sareng Kang Tian kitu tah. Oh, Kang Dadan sareng Kang Tian. Sumohon pagolongan. Ieu teh aya panatos ge tos didugikeun aya, namina teh aya tos-tos didata di dieu aya ngan. Acan didugikeun ka Pak RT ku abdi teh da bertahap teh ya kitu ning. Oh atuh aya eta anu Kang Dadan sareng Kang Tian. Mun aya datangna teh aya di dieu aya. Alhamdulillah. Tah Kang Dadan, Kang Tian, pangnage kudu sabar. Sabar. Da sadayana oge bakal dipasihan ieu ngan bertahap teh. Kudu sabar nya. Alhamdulillah geuningan aya tah nampi Kang Dadan sareng Kang Tian. Aya teu ninge. Heueuh Kadeng. Ulah kalah Kang Amuk di nomor hijikeun. Abi bat tadi meni rewas. Nuhun Pak RT, abi nu teu sabar, nyuhunkeun dihapunten awe. Ari kitu aya naon ieu teh Kang? Ugu ieu tadi Kang Dadan sareng Kang Tian ka abi teh langsung emosi bae pagolongan, majar cenah teu kabagian sembako kitu tah. Tapi lah keun bae nu tos-tos mah ku abi dihapunten nya Kang Dadan, Kang Tian. Tapi kade ieu omat kanggo ka payuna. Upami ayana naon sing asak papai ulah sok gagabah ulah sok janji emosi nya tah kitulah pesen ti Bapak RT mah kanggo Kang Tian sareng Kang Dadan nya mugi-mugi sing janten barokah eta bantuan nya. Mohon lah atuhnya Pak, mohon sami-sami.